Numantak neks datang ka mana urang ngalaksanakeun kagorengan didinya lah makom urang. Lamun urang kuarih henteu daek sadar datang ka geus kolot kieu, datang ka tereh paeh sing hade lantaran iya urang nu nyieun jang urang teh nyieun senang urang, nyieun silaka urang jaga di akhirat. Numantak naon usaha urang bakal kapagi jang urang. Urang kuarih nonton TV bae unggal poe engke ge aya di ditu ganjaran nonton TV. Kurang main gaple. Allahumma ya qadhi al hajat. Allahumma ya qadhi. Kamari Kangjeng Nabi teh ku Gusti Allah. Titah ngabejakeun ka tauhidan nu murni ka Gusti Allah tur ikhlas. Ku ucapanana inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Bejakeun ku anjeun Muhammad ka para kupar-kupar Mekah teh inna salati sanyana salat kaula wa nusuki jeung ibadah haji ibadah umroh kaula teh wa mahyaya jeung hirup kaula wa mamati jeung maut kaula lillahi milik Allah, pikeun ka Allah, jang ka Allah, murni. Salat abdi ka Allah. Ibadah haji abdi ka Allah. Hirup abdi jang Allah. Ku Allah, ka Allah. Pae abdi ti Allah, ku Allah, ka Allah. Mantep. Geus lamun urang boga pikiran geus kitu tah, boga pikiran geus kitu tah. Urang moal asa-asa berjuang perang sakalipun. Hah. Jangan nutup perang ge paeh bae, atuh mending perang. Sedangkan paeh teu perang mah nilai. Lamun paeh pake perang, nilai na luhur jasa. Mantap kan? Teu sieun perang teu sieun. Ya teu perang, paling ge tunggu waktu doang. 10, 20 paeh bae ka dituna. Aja paeh na can puguh jadi nanaon ka di kuburanna. Mending perang pake berjuang ngeluhurkeun agama Allah, sorga paeh ge teu kanasaran. Mantap. Di majlis bener-bener bener-bener keluar bete bener tuh bener masya Allah sejasa lawan dia nunggu halangan ke diri orang teh nafsu mata masih kena resep nilinu bahenol nerkom glamor celi masih kena ngedenge suara nomor du teresep irung ambeuneu sengit-sengit teresep. Kitu kene letah nu lazat nu geunah teh geunah. Ketika urang neuleuh bangunan, oh mun hayas di dinya, eta hanya kos kitu bae. Deuk datang ka iraha eta kikituan teh. Deuk datang ka iraha kos kikituan teh. Hei, para pemerintah, wahai para pejabat, ente ngagungkeun raja. Anu raja eta bakal pae, ente nage bakal bae. Kulah kunaon sumuhun daun bae ka raja kunaon ai ka raja dunia sumuhun sumuhunan ai ka raja itu nu bako ente henteu sumuhun sumuhunan bohon ente ente ngabdi ka lurah diabdikeun pikiran tenaga awak jaga abdi ka lurah lurah teh raja sa desa kunaon ai ka Allah teu daek atuh mane teh bolon amat ai ka lurah sumuhun sumuhunan lurah bakal modar sia bakal modar bakal berhadapan jeung raja nu maha bako. Ente berharapan berhadapan jeung bupati. Wow, lantaran ente jadi PNS, kumaha cak tunjukkan bupati bae. Siap sagala rupana. Pokona mah kumaha cak bupati bae. Mangga, mangga, mangga. Nurut amat si ka raja dunia, ai ka raja Allah, ka raja pangeran, ka raja dunia henteu. Engke ente ditinggalkeun ku raja. Bo ente nu exit atau pae, itu ge bakal pae. Eunan ngabdi ka raja dunia mah di akhirat ente bakal dituntut. Terdatang ente otak kalinya bolon. Kuali ente sumuhun-sumuhunan ke SBY. Wah, kukumaha ge dibelaan ke jen kukumaha ge. Durut ke raja dunia. Aya masana sabaraha bulan deui geusan SBY. Ente ge sarua nu kamari ngabdi luar biasa paeh tengah jalan. Ai ka SBY ngabdi. Ai ka pangeran henteu. Engke bakal kapangih jeung pangeran sia. Jehehe, otak tah pasang ku sia.
Wahai di pabrika bos luar biasa. Ya siap bos, ya siap bos, ya siap bos. Ayo ke Allah kurang tengah bos kan blon siap. Goblok sia waktu zuhur bos-bosan keneh bae sia. Waktu asar bos-bosan keneh bae. Cak Allah, sagede deui bakal berhadapan jeung aing dipanggang sia ku aing. Masya Allah, tah etalah anu mantak urang embung pae. Aih hayang jeung teu hayang jeung embung, siap jeung teu siap pae mah pae bae. Tah mantak sing hade sadar, ih jaheuh nya aing ulah terlalu ngabdi teuing ngatur ikus ieu. Je, gak bakal ke Allah orang. Tuh, iyalah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Neng, cek orang itu. Ya, tak urus ya. Nek mana kakak? Ngaji. Nek Allah. Nek Allah ke tukang uduk. Kalau lo ngomong. Pokoknya mah iya ngaji bae lah. Datang ke itu mah kumangke bae. Eta teh ninggalkeun dunia. Ah, ngadengekeun uraian-uraian Al-Qur'an aing. Paeh ge teu panasaran aing. Ye, cek pamajikan emang deuk paeh teh naon? Misalna imah. Salah paeh ge keur ngaji mah geus rido. Aduh, Kak, ulah ajuhan teman-teman gitu, Kak. Ih, emang geus dikalohkeun bae. Oh, inna sholati sanyana sholat, sholat. Wa nusuki ibadah. Haji kula, umroh kula, ngaji kula, segala ibadah-ibadah lillah ka Allah. Bejakeun Muhammad Allah hiji. Ikhlas la syarika lah. Oh duana, oh nu hiji. Oh nu ngabarengan gitu. Oh anu ngabarengan. Oh nu nyekutuan. Hiji Allah mah la syarika lah. Hiji. Wa bidzalika umirtu. Titah, kitulah ku Gusti Allah dititahna. Ka Allah. Salat, puasa, zakat, haji, wabeh, titah, dika Allah ke, hirup, paeh, ka Allah. Wa ana minal muslimin. Geuslah Kangjeng Nabi nyarita kitu di hadapan para kupar-kupar. Cakupar kumaha? Cakupar tadi ngomongna ka Kangjeng Nabi, mad, kadie mad. Kadie. Aing ngadengkeun sia puyeng aing mah. Puyeng geus bae lah maning sadar mah ulah aju ngacok kitu. Irji ya Muhammad ila dinina wa abud alihatana wa truk ma anta alaihi wa nahnu natakaffalu laka bi kulli tabaatin tatawaqqa fi dunyaka wa akhiratika. Mangat irji ya Muhammad ila dinina maning balik ka agama kurang kabehan yeuh agama nenek moyang. Hayu balik wa abud alihatan urang ngaibadahan pangeran urang bae. Watruk mancaleh tinggalkan. Kayakinan lu kumaneh keur ditetepan. Wanah nu eta kapal laka. Aing kami kabehan siap nanggung kumaha kahayang anjeun. Ente hayang naon? Mad, hayang naon? Hayu bejat. Hayang wanita nu mana pilih? Hayang jabatan nu mana? Hayu dibere ku aing. Hayang kakayaan hayang naon? Hayu ku aing ditanggung. Geus bapada tanggung jawab aing. Baliklah hayu ka agama kami. Eta Kangjeng Nabi sakitu poharana inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil endahan pajar nu edan balik bemat balik agama ka urang ayo tinggalkeun geura eta agama kos kitulah nyembah kana teu ka deuleum hesek ieu patung urang gede manap ti buhare Kangjeng Nabi teh ngajak ka kufar-kufarna seperti kitu. Contoh jang urang. Ketika urang di lembur dakwah ke masyarakat, masyarakat anu nurut alhamdulillah ulah asa nurut ka urang ku Allah. Lamun asa menang urang cilaka. Allah. Nah, ketika teu nurut geus aja nang Allah can wayah. Nah, beureun jeung can waktuna biasa bae. Urang maju bedulah sia ku aing biara jang teu dagdag beus aing moal dagdag deui ka dinya. Tah mah kiai sih berwitan. Sakumaha parawan tah mah tuh. Kiai mah teu menang berwit terus, gempur terus, terus. Mantak dakwah teh anu hebat mah Habib. Habib bagus kitu jana mah duk didengekeun duk beres. Didengekeun teh didengekeun sabodo. Habib bade dakwah. Ke dakwah deui jana mah geus. Sabodo nyana geus pokona mah. Hayu kitu-kitu teuing deui hese. Iya ngajak teh terus lalaunan ledaekin jeng tedaekin lain urusan urang urusan nyana nu Allah mantau
tergantung keikhlasan urang. Mantak kudu boga kekuatan Nabi. Artinya kekuatan Nabi teh lain kekuatan anon anti dunia nak Nabi mah kuat. Urang geus tangkamanan nurutan Kangjeng Nabi. Mun henteu dibere kekuatan Kangjeng Nabi moal kuat ka jeung kukumaha ge. Urang hudang tipeuting teh dibere kekuatan Nabi teh. Lamun urang dibere kekuatan tatangga urang atuh hayas bae sarua. Sarua aing jeung tatangga, tatangga molor aing molor. Sarua tatangga nonton bola aing nonton bola, eta mah kekuatanna kekuatan tatangga. Jawara nu make gelang bahar teh anu balak genep nanyong hel bae. Teu beres sama kekuatan tah jurig, urang kekuatan Kangjeng Nabi. Mantak make silsilah lah urang ka guru menta kekuatan fae guru ka guruna, guru ka guruna, guru ka guru. Langsung ka Kangjeng Nabi. Geus lamun urang mantep dibere. Ketika geus dibere kekuatan Nabi, masyaallah. Anu dideuleuh hiji Allah. Mantep jasa. Eta ngadengekeun mah mantep jasa. Balik ceramah urang bayar duit mantep jasa. Bener kuat mantep. Kangjeng Nabi ya jelaskan tentang ketauhidan. Iji Allah, ikhlas Allah bae geus. Endahan dibayar ku kupar seperti gitu. Numantak, maaf. Bejakeun. Aghairallahi abghi robba. Apakah kaulah neangan salian Allah sebagai pangeran? Sebagai taube, penghinaan ti Kangjeng Nabi terhadap kupar. Jeh. Kita ngahartikeun make jeh. Eh, sik padu tadi terjemahan mah jeh. Mantak ge, eta kan eta taube garadat. Taube teh enggak memeleh. Jeh, ti Kangjeng Nabi weh. Aing mah ngajak ka Allah, salat, haji, umroh, hirup pae ka Allah hiji pangeran la syarika. Hiji kurawan siang ngajak pangeran ka pangeran si aja. Ca Kangjeng Nabi tuh wejehan kan di terjemahan. Nah aya di dieu mah, aya je. Menang dina ilmu bilaga. Taubeh jadi hamzahna eta teh hamzah lil inkar li taubeh ngaranna. Kul a gairul ta eta hese ta. Kul a gairul a ta hamzah. Kul bejakeun Muhammad kitu ka kupar Mekah je bolon sia. Oh bolonan kan diterjemah mah. Ieu mah aya di dieu mah. Watak kurang hese ge kos kitu teu hamzah doang aya bolonan. Je bolon emang aing bakal leangan pangeran salian ti Allah. Ih blot sia bolon aing mah. Mata tadi gak kesi bejakan. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hanya sia nitaan balik ke agama sia ke pangeran muda sia ting bating bolon. Tete hamzah ya bolon anta ngahinakeun maksudna mal kapan ini terjemahan mah. Mata kurang maca Quran terjemahan doang mandeg sakitu doang ceramahkeun ka batur sakitu na bae cak anu ngadengkeun jaing ngarti ku situ mah. Eh, nyosok maca. Hese. Nah, ayah jehan. Orang ini aja pakai bilaga, bagaimana? Jeh, siaga ngajak ke aing. Cek Kangjeng Nabi ti Allah. Bejakan, mana tuh? Jeh, belawan awet sia. Maka kudu ngajak-ngajak ke pangerannya. Nah, emang nah, aing kudu neangan pangeran salian sama Allah. Bisa gitu bejakeun sedengkeul wa huwa rabbukul isy. Pan Allah mah anu nyieun, anu mangeranan, nu milik wah bae perkara manja aing kudu neangan pangeran sarua jeung pangeran sia. Bloon. Itu teh cek urang Arab mah apa itu bloon? Bloon-bloon eta ahmak. Ahmak eta ngaranna bloon. Jadi henteu pada tempatna ngaranna ahmak. Imam Ghazali ngajelaskeun lamun aya tai kebo haju di tai kebo jadilah tangkal kacang. Tapan halal ta kacang mah tah jadi di tai kebo kan urang ngomong, "Je, kacang sabagus-bagus kudu jadi tai kebo, tolol sia kacang." Urang ngeki kitu kan, tolol ta kacang. Ji, atuh kudu jadi di dinya, bloon sia. Kudu di tai kebo kayaknya mah diharepeun imah bae atuh. Ngeunaheun ngalana deui. Eta ngaranna ahmak tah.
kitu keneh lamun aya tanggal cabe, tanggal kacang naon bae jadi di jalan cai gitu. Ka sisi-sisi walungan. Cek urang atuh kunaon jadi di dieu sia. Aing hese ngalana ka sia. Cih, lain pada tempatna, tuh tukangan imah. Jarara di geolos, aya di dieu bae. Cih, kunaon di dinya tuh. Teteh ngaranna Ahmad nu kos kitu aslina Ahmad. Tak, kudakik-dakikna lembut. Nu ahmak eta horengana nu lain parentina terjadi eta ahmak contoh nu lain kiai hayang di kiai-kiai eta ahmak eta masantren teu mondok teu haju nyana make predikat kiai ceramah nyana dikiaikeun haju bunga deui ka eta teh sarua jeung tangkal kacang jadi ditai kebosa ahmak eta kos kitu. Kajawan ku Imam Ghazali, masya Allah. Mata kuari loba kiai teh kebo. Teh ya kos gitu ya. Bisa tuh Imam Ghazali, masya Allah. Ah maka teplon ya kos gitu. Lain ahli politik berpolitik kiai. Ugo sakwal SD nage tetamat. Tetamat. Jangan di pasantren, ini pasantren salap. Ngaji nariyat, takrib, patul mu'in, hadis, baik. Enggak sebaik itu juga apa urusan anda urusan nyara baik kuari kampanye hei dong ahmak pak kiai besar wajah kacang jadi ditai pak etak kiai ta anu politik ada tak gitu ya ta nanti mau gue jadi guys ngomong para jasa eta mah kalau pak eta ayo jelema, bos, kemana bos? Sama, bos, kemana bos? Buku lain bos, di bos-bos bunga. Eta hama, kata belon, eta. Bunganya na di bos-bos irung muka. Padahal lain bos, lain naon. Bunga dibere julukan bos, padahal lain bos. Hama, kata kos gitu. Eh, kiai mah bagus jasa kunan emang. Tahajud na pahara jasa, kuat amat. Padahal tilok tahajud, ajunya na bunga. Kiai tolol, hama, kata kiai. Buku tilok tahajud. Aju bunga deh ke hunu gitu. Kanyawan ku batur aing sok laju. Wah, kanyawan. Oh, hebatnya hebat. Hunu ieu rokok yeuh tolol teh kiai eta geus. Puguh tilok. Ya ahmak, jadi loba tak ahmak. Jadi kumprung ngaranana bloon teh teu geus kitu. Amun Imam Syafi'i mah ngabahas ahmak teh kudu disesuaikeun. Kiai geus butus hukum. Cek Imam Syafi'i kudu lupas. Artinya lupas teh dedeg pangadegna supaya bener-bener wajah kekiaianna supaya nampak. Make jubah, make sorban, make udang-udang. Lantaran ieu supaya didengekeun hukum. Eta Imam Syafi'i eta kos kitu. Ulah make kaos cangklek. Ketika dek mutus hukum nyana make kaos cangklek ka dieu teh. Eta kopeh mengklek ka dieu beureum cara Ki Ahmad. Didengekeun ge moal kan ku jelema. Ta eta teh kudu akur cek Imam Syafi'i. Iya, Udel bin Iyad teh kapan? Udel bin Iyad manggih nu toap. Toap babatur mapan ngurilina ka kenca, ieu bae ka katuhu. Ieu bae ka katuhu je. Cek Ki Udel, ieu kudu akur naon ka katuhu di mana ngaji na ieu? Atuh tabrakan kan jeung jelema. Batur ka dieu nyana ka dieu. Ya otomatis kan ditegor. Punten, Pak. Enaon? Ieu soap salah. Ti Kangjeng Nabi na mesti geus loba omong masing-masing bae sih. Ini yang boga ilmu, dia boga ilmu. Jauhnya. Yang sejarah itu bisa diomehan saja lho. Gegeran di Pudal Binyat, panjana sama tempat tadinya Jabal Kubes. Naik ke luhur gegeran. Oh, maka jubah. Terus maka misnah ke dia, maka udang-udang nyana ke dia. Oh, maka sorban. Ayah kena yang tanda toap. Pak, waduh, maaf ya, toap lain ke dia nguterna. Lain kakak tuh ngencakin ke dia di Kangjeng Nabi Nam. Waduh, alhamdulillah adena. Ayah kiai, caknya nanti. Mun oke ya tukar masalah terus. Nun. Tolol cek kipudel aing-aing kene. Tuh kan. Mata kipudoli lamun ceramah make jubah gede dibayar. Lamun make kaos teh dibayar. Aduh masyaallah. Tah eta Imam Syafi'i geus nerangkeun seperti kitu. Jadi kudu aya makom-makom lah ulah kosu kumprung. Masyaallah. Karim. Ya Allah, pas jasa eta. Nah,
cek Gusti Allah bejakeun mah kitu make endek ku duniangan pangeran usil moal aing mah tetep Allah sementara sedangkeun Allah mah rabbu kulli syai wala taksibu kulli nafsin illa wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Adapun jelema-jelema nu kuari darora kabejakeun Muhammad anu kuarina teu daek iman ka aing jeung ka anjeun Muhammad teu nurut ngana tetep bae aya dina kamusikan aya dina kakapiran pae eta mah tanggung jawabnya ana. Hey, pangeran mah hiji Allah nurut batep teu nurut tanggung jawab sorangan mah bisa hiji jelema nu manehanana dosa kemudian jang batur dosana henteu teu bisa diusaha dosa hiji jelema jang batur tetep balikna wala taksibu kullu nafsin henteu ngaraih teu usaha hiji jelema tiap awak-awakan karena dosa illa alaya kecuali balikna ka nyana nyana kufur jang nyana nyana musyrik jang nyana illa alaya nyana mabok jang nyana nyana zina jang nyana nyana korupsi jang nyana teu bisa kabatur nyana nyana bae masya Allah. Kagorengan-kagorengan nu dicarita nu dilaksanakeun ku urang teh eta teh jang urang nu mantak neus datang ka mana urang ngalaksanakeun kagorengan di dinya lah makom urang. Lamun urang kuari henteu daek sadar datang ka geus kolot kieu datang ka tereh paeh sing hade lantaran ieu urang nu nyieun jang urang teh nyieun senang urang nyieun silaka urang jaga di akhirat nu mantak naon usaha urang bakal kapagi jang urang. Urang kuari nonton TV bae unggal poe engke ge aya di ditu ganjaran nonton TV. Urang main gaple engke ganjaran main gaple aya mun eueuh tanyakeun gara ka malaikat. Malaikat, mana ieu ganjaran main gaple? Kowe ya. Tenang cek malaikat, sagedeng deui. Sagedeng deui geus aya geus kabeh geus dirangkum geus sampe. Tinggal pertanggungjawaban bae lain mesti dicatet ge. Ngudu kotok aya aya tenang. Masyaallah, ieu urang teh pan aya dua malaikat beusemeut disebutna malaikat hafazah. Dikatuhu aya dikenca aya ke asal magrib, asar. Nu ieu naek ka turun jang nu peuting disip sarua malaikat ge disip. Aya sip dua nya da ge sarua. Oh, malaikat peuting-peuting, malaikat berang-berang ya tak ya taqabuna silih ganti nu berang-berang nu peuting-peuting. Ta eta teh malaikat hafadzoh ngaranana atawa sok disebut kiramul katibin. Malaikat pencatat-pencatat. Ta eta malaikat pencatat teh ya. Mual pisah-pisah jeung urang kecuali tilu hiji ketika urang junub. Ketika urang junub malaikat hafazoh atau kiramul katibin ngajauhan urang. Sebab kaambeuna angru awak urang mun urang junub. Mantak urang lamun hayang dibarengan sanajan, sanajan, sanajan urang kitu junub wudu. Enggak masalah. Tuduh abeh malaikat tetap aya di urang. Nomor kedua ketika goit, ketika urang ngising malaikat mbungeun cekeun aing mumpung ka tempat bau-bau kos kitu malaikat lain parantina tu aing mah mbungnya nungguan di tukang di luar. Kelamun urang geus beres ngising nak karak. Nomor katilu ketika urang jima jeung pamajikan. Ketika orang jima jeung pamajikan nyana mundur sebab nyana membungeun kos kitu. Mbung aing mah kos kitu mah tong urusan sia atuh kos kitu bae. Beres ta eta malaikat mbungeun. Nah, disalian eta terus bae jeung urang naon bae dicatet. Ta ieu mentak istahyu ceuk Kanjeng Nabi. Sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya digigireun maneh. Geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang sing isin. Kula sok sataranjang sataranjang sebab nyana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make carana pokek saki eta malaikat ngajauhan embungeun. Bung jakeun aing meneuleu-neuleu kos kitu tah teu hayang montak mulai rapi. Tuh kan. Ya wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa
kembali nakanya anak ini. Nyana musyrik, yang nyana kafir, yang nyana munafik, yang nyana maksiat.